Ayeuna kami bahasana bangsa Sunda rek nyaritakeun kekhawatiran alam. Sebab kami mah beda ti masyarakat umum di luar, gede kabeberat di lingkungan masyarakat adat. Sebab kokolot mah lahirna batina teh katitipan ku luluhur ieu ngudu ngasuh ratu, kudu nyeak menak, kudu ngareksakan titipan sasaka pustaka ratu. Jadi kami mah ayeuna ku ayana kemajuan-kemajuan zaman, alat-alat teknologi loba anu canggih, kemajuan semakin maju. Mun cik bahasa di luar mah ayeuna ningkat globalisasi. Ai kami mah kanu sebut globalisasi eta kurang begitu mersetujuan, karena kami mah lebih fokus ke adat jeung kekhawatiran alam, karena kami mah katitipan alam jeung lingkungan teh. Mata kami mah ayeuna mikiran i alam ieu loba aya gunung dilebur, lebak diruksak, buyut dirobah di mana-mana tempat eta ngala ngarana istilahna ngeruk harta kekayaan. Sebab harta kekayaan sebenarnya ieu di alam di lingkungan urang sebenarnya cukup keur manusia sadayana. Cukup ke manusia sadayana, tapi nguduna secara aturan di mana anu bisa dikelola, di mana anu teu bisa dikelola. Lamun nu bisa dikelola menang dikelola, lamun nu teu bisa dikelola ulah dikelola. Karena kami mah khawatir manusia sakilobana memang nageh dicukupan lahir jeung batin. Ngan urang nguduna sanajan sifat manusia ulah boga sifat sarakah teuing, ulah boga sifat rakus teuing, karena bumi alam ieu kudu urang keseimbangan. Manusia sama alamna sama lingkunganana kudu seimbang. Sebab lamun ngalola teuing ke kemajuan, lamun rosa teuing menggali istilahna gunung dilebur, buyut diroba, lebak diruksak, akan menimbulkan musibah bencana. Ayeuna di mana-mana tempat pertambangan batu bara, pertambangan emas, pertambangan perunggu di mana-mana tempat. Eueuh gunung nu diundungankeun, lebak nu dijaga diraksa. Ayeuna di mana-mana tempat diruksak. Kami khawatir. Sababna menurut sejarah di wiwitan mah alam ieu teu beda ti wujud manusia. Cenah ge alam lingkungan ieu di sejarah Pulau Jawa mah nyang hulu kajungkulan, nunjang ka Balangbangan. Di barat aya Sang Sirah, di timur aya Sang Dampal. Ti Sang Sirah ka Sang Dampal aya ngaranna urat tulang punggung Gunung Kendang. Urat tulang punggung Gunung Kendang eta di jerona meureun istilahna, lamun istilah harta kakayaan tama dirinya tos lengkap. Sebab sejarah Pulau Jawa ya lir ibarat wujud manusia. Tah ayeuna kami kekhawatiran, mata kami dongeng kekhawatiran alam teh. Ayeuna manusia rakus, nafsu, gunung tos dikeruk. Tah engke nunggu tinggal keambrukanana. Lamun gunung dikeruk, ambruk, manusiana masa depanna rek kumaha? Tah kami khawatir. Sebab lamun diturutkeun mah moro suka moro duga, dibuka sagawayah karena nafsu teh henteu disiar jeung seimbangan anak anak incu urang rek kumaha masa depan. Gitu. Jadi kami dongeng kekhawatiran alam. Matak ayeuna mah ulah heran. Lain manusia bae anu batuk, gunung ge baratuk di mana gayen. Sambal Gunung Sinambung batuk eta. Eta ciri-ciri Gunung Kelud, ciri-ciri enggeus urang henteu bisa ngalestarikeun alam jeung lingkungan. Matak kokolot di dieu mah khawatir. Tah ai kami mah istilah dongengna ngaranna dongeng kekhawatiran alam. Pamarentah bolehlah ngayakeun perusahaan di mana nu bisa, di mana nu teu bisa. Jadi ulah di sakabeh titik di kewenangan. Lamun di lingkungan ulayat ieu komo kami ngaberatahankeun. Minta doana, minta dukungan anak ka seluruh bangsa, ka seluruh agama, kami mah ogah dirobah, hayang dikukuhkeun, hayang diteguhkeun, hayang ditengtremkeun supaya urang manusia jeung alana selaras lingkunganana. Seimbang gitu. Ai kami mah dongeng kekhawatiran teh kitu. Ayeuna sugan bae nu ngalaharti mah leuwih ngarti. Ja dulur-dulur urang mah alam bebas, alam sakola di luar, alam bebas, alam politik, alam ngarti, sugan bae leuwih ngarti. Ai kami mah tadina ge teu sakola, masyarakat awam. Ngan kami boga pikiran karena ketitipan, khawatir alam ieu akan urang nimbulkeun bencana lamun urang teu boga kasadaran. Tah, urang ngadongeng sakitu bae. Sebutna dongeng mah meureun lamun dipondokeun pondok, dipanjangkeun panjang, meureun urang dongeng mah dugi ka dieu bae. Bahasana kami bahasa Sunda sakitu bae.